Terus terang Allah teh aya teh tinggal kurung ku waktu salajengna akal urang hoyongeun terang. Ari Gusti Allah anu sakitu bageurna gitu. Ari Gusti Allah anu sakitu kawasana, ari Gusti Allah sakitu sampurnana teh jiga saha gitu. Tah eta teh milarian kan si akal teh milarian. Tap matakna seueur filsafat materi di antawisna aya orang Yunani gitu ya. Anu nyebatkeun Tuhan teh pemikiran gitu. Tuhan teh pemikiran gitu maksudna teh. Tah ku margi pakuat pakait sareng sasangkaan tadi sarasna mah gitu. Pakuat pakait sareng sasangkaan. Tadi antawisna teh patarosan jiga saha gitu. Eta teh jiga saha. Tah berasna teh kana ngeuweuhkeun gitu. Kana ngeuweuhkeun pangeran berasna teh. Jadi pangeran sebenarnya manu aya teh pemikiran cenah kitu. Ku filsafat materi mah. Margi manehanana alim nyebut bener upami henteu bungkeuleuk kitu. Alim nyebut bener upami sanes materi gitu. Paham materialisme mah kitu eta teh. Pamotok ku urang teh direndeng-rendeng teu aya nu akur. Nyobian disandingkeun, nyobian dibandingkeun, teu aya nu nyanding, teu aya nu tanding teh kitu. Tapi keukeuh kitu si hate teh, keukeuh hayangeun terang. Ari pangeran urang nu sakitu kawasan, nu sakitu beunghar, nu sakitu welas asihna, nu sakitu nyahanana teh jiga saha gitu eta teh. Tak keukeuh eta teh teu daekeun reureuh si akal teh naroskeun. Matana diwalar we ku Gusti Allah teh bejakeun kapima boga sifat mukhalafatul lil kami mah beda jeung hawadis. Maksudna beda jeung hawadis teh kami mah beda jeung anyar gitu. Kami mah beda jeung anyar. Taku muhalafatul hawadis ieu teh kacabut di Gusti Allah teh bentuk gitu. Bentuk. Tamatak Gusti Allah mah teu tiasa ditaros ku patarosan naha gitu. Henteu tiasa teh Gusti Allah ditaros ku patarosan naha teh. Tah upami jalmi teu gaduh dasar filsafat tauhid tapi filsafat nate materi, terus filsafat materi mah dina akal eta teh kacandakana kahirupan, tah kita teh osok gitu. Nganaha-naha. Siga contoh kapitalisme terus jadi kan nu tadi teh hukum akal aya dina tauhid, hukum syara aya dina fikih, hukum adat aya dina tasawuf gitu. Keur nyalametkeun teh. Nu nyilakakeunna hukum akal aya dina materialisme, hukum sarahna aya dina kapitalisme, hukum adatna aya dina hedonisme gitu eta teh. Tah nepi we kana kapitalisme. Kumargi paham materialisme nu lebet kana akalna tidak tersadari gitu. Teu kasadari eta teh, lebetna paham materi kana akal teh. Matak dina prak-prakan hirup oge teu sadar gaduh pamadegan kapitalis gitu. Kumaha pamadegan kapitalis? Modal cing leutik, untung cing gede. Tah kapitalisme. Ami materialisme mah sanes kanten teh kudu berwujud materi, eta mah dina akal. Upami dina prak-prakan hirup mah kapitalisme. Pamadegan kapitalisme kumaha? Modal kudu saeutik pisan, untung kudu gede pisan. Tatos jadi dasar kehidupan eta mah sanes dasar pemikiran tapi dasar kehidupan. Teu sadar akalna tos dikuasai ku materi dina kahirupan teh hirup nganggo tata cara Muhammad. Matangna di antarana aya salat, aya saum, aya syukur ibadah mah dugi teh kana patarosan. Nah gitu. Tahajud atos, abdi teh saum atos kitunya, salat duha atos. Nah, ya Allah teu datang wae rezeki teh. Tah eta teh kapitalisme. Hitung-hitungan jeung Gusti Allah teh. Padahal lamun rek hitung-hitungan mah eta hirup ti saha. Eta jasad ti saha. Eta jantung ti saha, eta getih ti saha, eta renghap ti saha. Dalam mun rek hitung-hitungan mah taku margi dasarna kapitalisme teu sadar eta teh kadang ka Gusti Allah ge kitu gitu. Tamatak seueur jalmi anu aral gitu ya. Seueur jalmi anu putus asa, seueur jalmi anu stres, seueur jalmi anu depresi teh kitu. Nete semplek nincak semplak kitu salah kieu lain. Hirup teu neut paeh teu hos kitu. Seueur teh jalmi suya kitu ayeuna mah.
kumargi tata carana make tata cara Muhammad ari dasar pemikiranna materi kitu eta teh. Padahal tata cara Muhammad mah tiasa nyambung upami akalna tauhid. Tah ieu mah tata cara Muhammad ari dasarna materi, hasilna kumaha? Hasilna teh tadi. Nah, gitu maksudna teh padahal teu tiasa dinahan Gusti Allah. Gusti Allah mah teu tiasa dibatasi ku bentuk da weunang Gusti Allah mah kitu. Angger patarosan mah kedah dipilari dina sabab syarat sareng tata cara sederhana mah. Upami urang teu mendakan naon nu dijanjikeun ku Allah, upami urang teu mendakan naon nu tos ditetepkeun ku Allah, ulah naroskeun ka Allah kitu maksudna teh. Da Allah mah moal mungkin lepat kitu. Allah mah pasti moal lepat kitu. Da pasti diurang nu lepatna teh. Mata lamun pakuat pakaitan sareng eta da sederhana, aya sabab syarat sareng tata cara nu acan cumpon kitu eta teh. Tadugi eta teh kana nganaha-naha ka Gusti Allah ge. Matak seueur jalmi nu gaduh pamadegan, keur naon salat kadekok-dekok tarang leres eta teh. Da tina salat teh kengengna naon, kengeng dekok tarang we. Nikmat teu kengeng, bagja teu kengeng, sumawona kana berkah mah teu kengeng. Sementara ari secara dogma keukeuh nita salat gitu kan eta teh. Akhirna nepi kana puncakna, aral gitu. Salat teh salat ge pangaruhna cenah kitu eta teh. Naon pangaruh di dinya teh? Materi. Dan diarep-arep tina salat teh gampang rezeki. Nu diarep-arep tina salat teh beunghar. Nu diarep-arep tina salat teh perusahaan maju. Nu diarep-arep tina salat teh dunungan nyaah gitu. Henteu aya keur Gusti Allah salatna teh. Tah ieu teh tata cara Muhammad nu didadasaran ku filsafat materi. Ari tata cara Muhammad aya sasangkaan materialisme. Tah seueur jalmi akhir zaman mah nu pakusut siga kitu gitu. Seueur nu pakusut kitu hirupna teh. Henteu ngentep akarna tauhid, batangna fikih, buahna tasawuf. Henteu kitu teh. Aya batangna make fikih tapi akarna materi gitu. Aya nu jiga ku tauhid engke batangna kapitalis, aya nu siga kitu teh. Nah, seperti itu. Kata Gusti Allah mah teu tiasa gitu, naroskeun naha teh. Mari Gusti Allah mah teu kakurung ku bentuk gitu. Ya teh. Dipayung kantos diterangkeun secara spiritual gitu ya, secara spiritual. Dina awak jalmi teh aya sisi spiritual anu tetep meriyogikeun visualisasi gitu, visualisasi. Matakna tika pungkur aya nu nyembah kana tangkal, aya nu nyembah kana batu, aya nu nyembah kana gunung gitu ya. Naon margina da memang aya sisi spiritual anu meriyogikeun visualisasi tina ketuhanan eta teh gitu. Tah sementawis upami urang tadi ngabandingkeun, urang tadi nyandingkeun Gusti Allah sareng naon-naon dan teu aya nu ngabanding, teu aya nu nyanding gitu. Maksudna teh da anjeunna mukhalafatu lil hawadis, anjeunna mah beda jeung nu anyar. Sementawis nu aya dina jero sirah urang mah sadayana ge anyar. Mata ketika Allah dibanding-bandingkeun jeung sanes kanten perkara nu aya dina akal urang, teu aya nu nyanding, teu aya nu ngabanding gitu maksudna teh. Naon margina hawadis eusina akal urang mah. Sementawis Allah mah mukhalafatu lil hawadis. Allah mah beda sareng hawadis gitu. Kamatangna kapungkur dipangmentaskeun gitu, dipangmentaskeun ku para ulama teh. Ari keukeuh teuing mah peryogi visualisasina gitu. Da aya jalmi anu upami teu kagambar teh Allahna hese husu cenah kitu. Daripada lepat jadi panggambarkeun gitu. Da kawitna mah gambarna teh alif lam lam ha kawitna mah. Padahal eta mah sanes Allah, eta mah seratan Allah gitu. Ayo oge nu gambarna laut, ayo oge nu gambarna gunung, eta mah sadayana ge hawadis gitu ya. Eta mah sadayana ge da sanes Allah. Tamu secara spiritual sajeroan awak jalmi tetep aya tuntutan gitu. Aya tuntutan hoyong dibantosan supados ibadahna teh tiasa khusyuk. Nya dipangmentaskeun ku kalimat lamun seug hidup diibaratkeun laut di jero laut, ta Gusti Allah teh ibarat cai lautna gitu. Taku visualisasi eta mah rada beka bantos gitu. Allah teh teu alif lam lam ha teuing gitu tah.
kawit apa keukeuh eta teh mun salat malika kiblat takbir gambarna teh alif lam lam ha gitu. Padahal da tetebihun ka kitu Gusti Allah mah kitu. Tah matak dibantosan we kalimat tadi. Lamun diibaratkeun hidup teh laut di jero laut, tah Gusti Allah teh ibarat cai lautna gitu. Sajeroeun awak hidup aya saluareun awak hidup di aya Gusti Allah mah. Dina ceuli hidup aya, dina panon hidup aya, nah teh hidup aya. Di pamajikan hidup aya Allah teh, di anak hidup di aya, di tetangga hidup di aya Allah teh. Ngan lamun cai lautna teu aya, kahirupan di laut teh ngiring teu aya gitu. Nah seperti itu dibantos teh kapungut teh. Nya kabantos eta teh menyikapi Allah teh mukhalafatul lil hawadis gitu.